Nah, baru dah di situ apal mah ini kita karena hawu. Nah, bahwa lama minum kolot maneh masak teh minum kieu itu juga ayeuna masak teh make gas make listrik anu sakali cetrek asak tabah lama hari masak teh make kayu kieu tangarna teh hawu matak zaman ayeuna mah jelema teh nu puguh mah mararales. Jadi segala-gala dimenahkan hayang nginum hayang cetrek hayang nyangu hayang cetrek asak gitu matak maralas jelema ayeuna mah di zaman baheula mah rek nyangu ge kudu rorotek ngalaan suluh tah juga kieu ngalaan suluh ka kebon-kebon rek nyanguna baheula mah kudu nutu. Ayo nama nyangu beas geus jaradi beas matak zaman ayo nama jelema teh segala galaga geus marake mesin zaman baheula mah jelema teh ka sawah lempang bari jeung sendal sendal acan matak zaman baheula mah sarehat jelema teh teu juga zaman ayo na dingunahkeun zaman ayo nama ku modernisasi segala gala mesin ke pasar naik mesin ngan ka dapur wae meureun teu naik mesin teh zaman ayeuna mah. Tah, asak. Saya ge ngeuh kopi heula. Heuh geuning nya tereh. Nah, cai make dina hawu mah. Lain tereh ka kodokna mah tadi kameramen awe nu karek datang tereh heula. Geus asak tah. Nah, mata zaman ayeuna mah jelema teh loba panyakitan. Rek-rek wae panyakit zaman ayeuna. Aya nu diabetes, kencing manis, jantung. Oh, baheula mah zaman ini urang panyakitan naon paling ge solatri. Solatri teh kulit beuteung mun ayeuna mah. Tujuh kuriling paling ge baheula mah panyakit teh. Terus tuh kudu ka dokter iya tujuh kuriling ya panyakit ke ubarna cukup make ada wong cau kulutuk bahwa lama dibebankan cager ayo nama lu gering telah masuk ke dokter banyak mang juta-juta bari jeung bangga deh jelma teh ayo nama ke dokter teh ngomong nate cenah banyak saki juta ke dokter ayo bahwa lama ubar teh cukup ubar kebonan bawa rotan ubar keraheut bae lama sama tak jelema ayeuna mah panyakit teh darah reukeut teu jiga zaman baheula ya ngopi heula ya lah asak tah kopina nah iya ulah jelema ayeuna mah jelema teh jiga nu nya wae modern modern baru daftar ke apal. Oh, zaman baheula mah keur zaman dewek leutik. Jajan ge naon baheula mah. Paling oge dapros soun baheula mah jajan teh. Aya lapar-lapar teuing budak baheula mah panan gombel. Oh, gombel teh pamotongan eta bibit tiwu. Dihabak bae baheula mah gombel ge da. Naon calalageur baheula mah budak teh? Teu jiga ayeuna bararenji. Geudeung-geudeung ka dokter, geudeung-geudeung ka dokter. Da baheula mah budak panas ge cukup ku daun rangru da. Daun kapuk baheula mah. Tah, naon deui ieu? Asak lah. Ieu rek. Magodog kulit. Tah, kulit. Oh, keur dijin cek-cek. Oh, kandel-kandel teuing kulit teh. Heuh, oh, teh kulit sapi mata kandel oge. Aya kitu kandel deui, kulit nu leuwih kandel ti kandel kulit sapi. Oh, nya aya kulit nu leuwih kandel ti ieu kulit beungeut. Ta beungeut si jurig anu ngaleg-legan duit rakyat. Ta leuwih kandel ti ieu beungeutna kulitna.
Nah, tak kurang mah tong kabawakeun lah, modern mah zaman menang, modern mah teu nanaon ngan kahirupan tong make modern-modern ting teu pantes. Zaman ayeuna mah da jelema teh kada boga duit loba, pan sagala nu teu dibutuhkeun ge sagara dibarelian zaman ayeuna mah. Geus puguh imah teh hareurin. Bakat nempo batur arah halus panan ayo nama jelema teh muli meja makan anu ukiran Jepara teh anu mahal ari gawe sapopoe ka sawah kuli heunya angger di imah teh kajen naon ngaranna meja makan ukiran Jepara rega jutaan oge angger we dahar mah ngambeng hareupeun TV dina panto jama urang ka kitu mah masina non harga rumah eta meja makan jutaan nah angger dibuka mah tutup sangu teh eusina oreg tauco asinan pincukan mirong juga gitu da urang mah sama tak tong modern modern teuing lah modern teu pantes modern teh keun zaman sina modern urang supaya apal karena modern sih kenalkeun ka barudak teh ulahi mah barudak teh eusina ngan dina otak nate HP jeung HP budak teh ayeuna mah oh budak leutik keneh buka umur 5 tahun karek oge 4 tahun geus kana HP bari HP eta etana budak hayang nyoh HP indungna hayang Facebookan parabot pan budakna jeung indungna tah tong kitu teuing ayeuna mah kitu teh deuh sakuala latir ayeuna mah jaman ayeuna barudak teh udah zaman baheula mah barudak teh arulin pan ka kebon ka sawah ngalah salam ngalah cecendet resep baheula mah keuleutik zaman dewek keuleutik ulin-ulin teh saang bulan teh baheula mah pan bajlongan dadaluan barudak ayeuna mah ulin pan zaman ayeuna ngararumpul ai ulin ngararumpul ari hulu tarungkul kabeh. Nah, budak teh ngararumpul teu patanya, petara rungkul kabeh sore teh nganyar OHP kabeh masing-masing. Ah, teu balek zaman ayeuna mah. Karelah tong pipiluan kitu mah.